ibadah teh khairun min alfi karomah. Langkung sae tibatan 1000 karomah. Punten ieu. Urang sok terangna para wali ngabayangkeun setiap nu kadangu jalmi-jalmi mun nyarioskeun para wali tentang kahebatan karomahna. Wih angkat di mana di Wali Songo nyarioskeun weh para wali. Oh wali ieu mah kieu kahebatanana. Nu dicarioskeun karomahna. Jarah ka Pamijahan baheula mah zaman ieu mah Syekh Abdul Muhyi kieu karomahna carioskeun karomahna. Anu sumping teh nu arapal teh maca dina oh ieu karomahna kieu. Jarah deui ka Mahmud nu karomahna we jeung karomahna. Kautamaanana, kadugalanana, kahebatanana nu bisa ngapung tea, nu kuat di kadek tea, nu bisa ngalipat bumi tea, nu langki anu nyebatkeun ibadahna teu aya. Padahal saur Kanjeng Rasul al istiqomah khairun min alfi karomah. Istiqomah dina ibadah teh langkung sae tibatan 1000 karomah. Nah kinten-kinten di urang teu aya wali kitu. Da urang mah nyangka wali teh di Pamijahan hungkul, di Wali Songo hungkul, di Mahmud hungkul. Nah di urang teu aya wali. Di urang ge aya wali. Mana eta tingali sepuh urang anu unggal dinten salat berjamaah, anu ngagugahkeun unggal subuh, tos istiqomah. Nah eta lain wali tan kitu, eta teh tos dipasihan warid ku Gusti Allah. Tos dipasihan kaistimewaan kanikmatan anjeunna dina ibadah, dukeun istiqomah. Da moal mungkin teu nikmat mah hudang wae. Nu matak gugah kersa da teu pantu raos-raosna urang mah beureum. Tapi anjeunna mah jam 3 tos gugah. Nah jeung gugah, nah anjeunna teh susah, justru anjeunna gugah teh nikmat gugah jam 3 teh. Pan urang mah susah jam 3. Tah eta ciri kawalian eta istiqomah tos rutin gugah teh jam 3. Da urang mah kudu dipaksa we, kadang-kadang urang teh jam 4, kadang-kadang jam 6, urang mah kitu nya. Tah hese istiqomah teh, tah nu kitu eta eta teh nu kitu wali. Nu kedah ku urang disungkeun doana teh nu kitu. Da ieu mah da teu percayaeun, da neangan doa teh ka nu jauh ka Banten neangan doa teh. Ka Jawa neangan doa teh. Da eueuh ajengan nu deukeut anu mati doana. Oh kitu nya. Ajengan nu deukeut mah geus laas, cenah kitu ge laas. Mah neangan doa teh ka jauh ka Cirebon ka Banten. Padahal teh aya seueur jalmi anu istiqomah dina ibadah, nu sok ngageuingkeun urang eta nu ijabah doa mah. Jauh-jauh da teu aya doa mati. Doa mah.